ngapangeran anu kawasa nu ngawasa jagat mun hasil nu dipimaksud urang gerak setuju ku perilaku nu ngawasa boleh jadi jelema syukuran urang ka Gusti tina nikmat nu katampi syukuran teh hiji ciri keur zaman boga budi lamun zaman loba nyukuran nikmati Gusti Gusti Maha Suci janji bakal nampi tapi lamun kubur nikmat kasuh anu dilaknat karasa siksa sekarang siksa kurang teh kudu areng ulaka jongjona